Jadi lamun orang nyen kehadean, lamun orang amal ibadah, lamun orang beramal soleh, maka kedah didasaran kuka ikhlasan. Eta syarat anu kahiji. Waqalu jengpok maranehna ngaromong layadkhulal jannata mual arasub kasawarga illa mangkana huda au nasoro illa kajaba mangkana huda jalma-jalma anu ngaragem agama Yahudi au Nasoro atawa Nasrani tilka amaniyuhum anggapan kitu teh ngan ukur angen-angen maranehna wungkul tilka amaniyuhum anggapan kitu teh ngan ukur angen-angen maranehna wungkul kul pok caritakeun hatu burhanakum cing tembongkeun katerangan arandika ing kuntum shodiqin upama nyamah arandika balener bala sabenerna lain kitu man aslama wajahu lillah tapi sing saha anu sumerah diri ka Allah wa huwa muhsinun turta manehna ngalampahkeun kahadean falahu ajruhu nyapikeun manehna ganjaran ingda rabbihi ti pangeranna wala khaufun alaihim sarta maranehna moal pinanggih kasieun wala hum yahzanun jeung maranehna moal manggih kana langsaan wa qalatil yahudu jeung orang Yahudi nyarita laisatin nasoro ala syai'in laisatin nasoro urang Nasrani mah lain dina ala syai jalan anu bener wa qalatin nasoro jeung orang Nasrani oge nyarita laisatil yahudu ala syai urang Yahudi mah lain dina jalan anu benar wahum yatslunal kitaba padahal maranehna sarua maraca kitab kadzalika qala alladzina la ya'lamuna pon kitu deui nyarita jama-jama anu henteu nyarahun misla qaulihim seperti caritaan maranehna fallahu yahkumu nya Allah anu baris netepkeun hukum bainahum di antara maranehna yaumal qiyamati
dina poe kiamat bima kanu fihi yakhtalifun bima kanu fihi yakhtalifun ngeunaan anu kumaranehna disawalakeun bima kanu fihi yakhtalifun ngeunaan anu kumaranehna disawalakeun. Tilu ayat cekap. Para wargi ikhwatu iman rahimakumullah, dina ayat iya Allah subhanahu wa ta'ala ngajelaskan patali sarang tertipuna orang-orang Yahudi sarang orang-orang Nasrani, terperdayana orang-orang Yahudi sarang orang-orang Nasrani, di mana maranehna orang-orang Yahudi jeung orang-orang Nasrani boga anggapan rehna moal asup surga kajaba pikeun jalma anu aya dina millahnya millahna. Di dia diuningakeun dijelaskeun yubayyinu ta'ala iktirarul yahudi wan nasara bimahum fihi. Allah subhanahu wa ta'ala ngajelaskan tertipuna orang Yahudi sareng orang Nasrani di mana maranehna aya dina tipuan eta. Hai su'iddat kullu ta'ifatin minal yahudi wan nasara di mana sebagian ya golongan di antara Yahudi sareng Nasrani maranehna boga anggapan annahu la yadkhula jannata saestuna moal asub surga illa man kana ala millatiha kajaba jalma anu aya dina millahna. Jadi Yahudi maranehna boga anggapan yen moal asub surga kecuali lamun ya aya dina agama Yahudi. Kita oge Nasrani moal asub surga ya. Ya jalma anu henteu nganggem kana agama Nasrani. Kama akhbarahullahu anhum fi suratil Maidah. Sakumaha Allah parantos ngahabarkeun ngawartakeun anhum patali maranehna nyaeta orang-orang Yahudi sareng orang-orang Nasrani fi suratil Maidah dina surat Maidah annahum qalu saestuna maranehna qalu nyarita nahnu abnaullah kami anak-anak Allah wa ahibba'uhu jeung kami kakasih-kakasih Allah. Fa'akdzabahumullahu ta'ala bima akhbarahum annahum annahu mu'adzibuhum bidhunubihim
walau kanu kama idda'u lama kanal amru kadzalika. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ngabohongkeun maranehna. Allah subhanahu wa ta'ala ngabohongkeun maranehna. Maksudna orang-orang Yahudi sareng orang-orang Nasrani kana naon-naon ya. Anu kumaranehna boga anggapan yen maranehna teh ngan golongan manehna anu baris asub surga. Orang-orang Nasrani anu baris asub surga, maranehna abnaullah, maranehna ahibbaullah. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ngabohongkin maranehna bima akhbarahum ya. Kalayan Allah subhanahu wa ta'ala masihan berita kamaranehna annahu mu'adzibuhum bidhunubihi. Saestuna maranehna baris disiksa ya. Saestuna maranehna baris disiksa alatan dosa-dosa maranehna. Walau kanu ya kama iddau ya sok sanajan maranehna boga anggapan ya. Sok sanajan maranehna nyaeta orang-orang Yahudi jeung orang-orang Nasrani ya boga anggapan kana perkara eta ngajak ya dina anggapan-anggapan anu kumaranehna dijadikeun pegangan ya. Jadi ku Allah subhanahu wa ta'ala didugikeun ya yen justru dosa-dosa maranehna anu baris ngajadikeun ya, datangna siksaan Allah ka maranehna. Tak ieu teh sakumaha anu didugikeun wa kama taqaddama min da'wahum annahu lang tamassahumun naru illa ayyamam ma'dudah. Ieu parantos didugikeun sakumaha anu parantos tihla ieu teh anggapan maranehna rehna seneneraka moal kena kamaranehna kajaba dina waktu-waktu anu geus ditangtukeun summa yantaqiluna ila jannah. Terus maranehna baris pindah kasur ka surga. Tadi sakumaha nu dijelaskeun dina ayat 1 acana wa qalu lang tamassanan naru illa ayyamam ma'dudah. Ta eta ge mangrupakeun anggapan-anggapan maranehna. Kalebet ya patali sareng anggapan yen moal asub surga kacaba golongan maranehna, moal asub surga kajaba golongan Yahudi, agama Yahudi, cek orang Yahudi, cek orang Nasrani, moal asub surga kajaba agama Nasrani, cek orang Nasrani. Nah, salajengna saur Allah subhanahu wa ta'ala diuningakeun tilka amaniyuhum ya. Jadi eta teh ngan ukur non anggapan maranehna ngan mungkul angen-angen maranehna ya. Jadi harapan anu teu mungkin terjadi jeung naon anu diomongkeun ku maranehna teh bila dalilin tanpa didasarkan dalil wala hujjatin tanpa didasarkan hujjah wala bayinatin jeung tanpa didasarkan keterangan ya.
Jadi sebab tilka amaniyuhum tah eta teh angen-angen maranehna ya anu dimaksudnya eta la dalil. Jadi teu aya dalil wala hujjah, teu aya hujjah ya. Wala bayinah, teu aya keterangan. Ya. Tilka amaniyuhum nganungko eta teh angen-angen maranehna. Kukituna maka Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ngagero ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya nyarita hatu burhanakum gitu. Prak datangkeun kumaraneh alasan-alasan anu kaharti ya. Alasan-alasan anu kaharti burhan teh nyaeta alasan-alasan anu masuk akal. Alasan-alasan anu jelas ya. Dalilna. Ya, jadi kul hatu burhanakum. Caritakeun ya. Ya Muhammad, ya Muhammad, hatu burhanakum. Datangkeun kumaraneh gitu. Tembongkeun kumaraneh ya. Katerangan-katerangan maraneh. Ya, jadi burhan teh alasan-alasan anu kaharti. Keterangan-keterangan anu didasarkeun dalil hujjah sareng keterangan anu jelas ya. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piwarang nanyakeun ka maranehna cing datangkeun alasan anu didasarkeun dalil didasarkeun hujjah naon anu dianggap ku manehna ya naon anu dianggap ku maranehna. Jadi maranehna tilka amaniyuhum ya waqala abul aliyati abu al aliyah parantos nyarios amaniyu tamannauha alallahi bigoiri hakin. Jadi amaniyu teh angan-angan ya tamannauha alallahi bigoiri hakin. Jadi ngaharap atas nama Allah bigoiri hak, tanpa hak, tanpa didasaran kebenaran. Nah, jadi maranehna boga anggapan gitu. Matak lamun aya anu ayeuna naon teh boga pikiran panayana jelema teh nu masuk Islam teh lain orang Islam hungkul kan gitu nya. Ya, maranehna ge baris asup Islam. Teta teh kasebatna teh tilka amaniyuhum. Eta teh ngan saukur angen-angen maranehna, anggapan maranehna. In kuntum sodikin ya, lamun naon anu kumaneh digero teh ya bener ya, laun anu kumaneh digero jeng naon anu kumaneh diharap teh bener. Sok datangkeun alasanana, sok datangkeun hujjahna, sok datangkeun nanti dalilna. Ya. Jadi orang-orang Yahudi mah jeung orang-orang Nasrani boga anggapan yen numbaris asup surga teh agama maranehna. Padahal ya dina ayat 12 ya dijelaskeun ku Allah Subhanahu wa taala bala sabenerna lain kitu saurata. Bala sabenerna lain kitu. Lain nanti sakumaha ajakan orang Yahudi anu nganggap yen agama Yahudi anu baris asup surga. Sakumaha ajakan Nasrani anu nganggap yen anu basak bakal asup surga teh agama Nasrani, orang Nasrani. Bala ya sabenerna lain kitu. Urusan ya asup surga mah ukuranana nyaeta
amal perbuatannya. Makanya dia diuningakeun man aslama wajhahu lillah. Tapi sing saha anu semarah diri ka Allah, wa huwa muhsinun tur ta manehna teh ngalampahkeun kaha kahadean. Jadi balaman aslama teh ya diuniakeun nyaeta akhlaso. Jadi sing saha anu masrah sumerah di diri ka Allah kalayan ikhlas ya. Ya wajhahu ya di dia diuningakeun qala anjeunna saseuran nyaeta Sa'id bin Zubair berpendapat yen disebut wajhatun eta dinahu agama dina agama Allah sing saha anu sumerah diri dina agama Allah ya. Lain wungkul sumerah diri dina agama Allah matina lain wungkul urang ngaku-ngaku Islam ya lain ngan saukur jadi pengakuan wungkul seperti orang Yahudi jeung orang Nasrani tapi wa huwa muhsinun ta eta wa huwa muhsinun turta manehna teh ngalampahkeun kaha kahadean ya naon anu disebut wa huwa muhsinun teh gitu. Maka diuningakeun dina ieu tafsir rehna anu disebut wa huwa muhsinun teh ai nyaeta ittaba'a fihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam nuturkeun ya nuturkeun amal-amal kahadean ya anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi nuturkeun Rasulullah kita pikeun ngabantah wa huwa muhsinun teh nyaeta padahal wa huwa muhsinun jeung manehna teh ngalampahkeun kahadean maksana teh ittaba'a fihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ya nuturkeun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna lil amalil mutaqabbili nya margi saestuna ama anu baris katarima teh syartoini aya dua sara jadi ama anu baris katarima ku Allah subhanahu wa ta'ala teh syartoini aya dua syarat ahaduhuma salah sahiji dina dua syarat eta nyaeta an yakuna kholison lillahi wahda jadi amal perbuatan eta teh kedah ikhlas karena Allah hijina jadi lamun urang nyen kahadean lamun urang amal ibadah lamun urang beramal soleh maka kedah didasaran kuka ikhlasan eta syarat anu kahiji lamun teu ikhlas gugur amah kahadean teh mata lamun urang nyen kahadean nah eta mah anu sifatna ibadah mahdoh atanapi anu sifatna ibadah muamalah ya ibadah muamalah maka ya syarat anu kahiji supaya diterima teh kudu ikhlas ya eta salajengna wal akharu jeung anu sanesna nyaeta an yakuna sawaban eta amal teh kudu bener ya muwafiqan lis syariati sesuai sareng syariat jadi ikhlas hiji ya syarat nate syarat nu kahiji syarat nu kadua nyaeta bener anu disebut bener di dieu teh nyaeta muwafiqan lis syariati
sesuai sarang syariat, sesuai numutkan syariat. Ikhlas tapi tersesuai sarang numutkan syariat mual ditampi. Sesuai syariatna gitu ya. Jadi naon anu dilakukan ku urang teh sesuai sarang syariat tapi teu ikhlas mual ditampi. Jadi kedah ikhlas jeung kedah bener. Makana urang dina ngamalkeun amal anu saleh ya. Nalika urang ngamalkeun amal ibadah maka kedah syarat nu kadua bener. Bisa jadi dan amal kahadean teh teu bener ya. Amalna mah hade nyieun kahadean kabatur tapi bisa jadi carana henteu bener, henteu sesuai sareng syariat. Ya tiasa jantan. Nah ku kituna maka pamata kana kholison walam yakun sawaban lam yutaqabba. Ya, maka lamun amal eta teh sok sanajan ikhlas walam yakun sawaban tapi henteu bener lam yutaqabbal mua bisa mua diterima eta amal teh. Sok sanajan amal eta teh ikhlas. Matak lamun diingetan dina urusan-urusan amal utamina urusan ibadah gitu. Ulah ngabantah dengan dalil lah nu penting mah ikhlas we gitu. Teu bisa. Ya, kedah di dasaran di samping ikhlas teh nyaeta benar. Pamatai kana kholison ya maka di mana eta amal teh ya di dasaran ikhlas tapi eta amal teh teu bener lam yutaqabbal maka moal ditarima eta amal. Ya. Jadi orang tong aya alasan deui nya lamun diingetan teh ah nu penting mah ikhlas entong. Selama eta memang pangemu teh sesuai sareng syariat nya tarima ku urang sadaya. Walihada kulantaran kitu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran nya. Ya. Dumasar eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran man amila amalan sing saha anu migawe pagawean sing saha anu ngamalkeun hiji amal laisa alaihi amruna ya terus eta amal teh teu sesuai sareng perintah kami ya. Sesuai sarang perintah kami maksud Rasulullah bahwa raddun maka amal eta teh tertolak. Jadi lamun urang ngamalkeun hiji amal ya teu sesuai sarang perintah Rasul, teu sesuai sarang sunnah Rasul, maka eta teh baris ditolak. Sok sanajan ikhlas. Ieu mah hadisna tos pada uninga nya rawahu Muslimun diriwayatkeun ku Imam Muslim katampi ti Aisyah. Nya, katampi ti Aisyah. Nah. Maka fa'amalur ruhbani wa man sabahahum wa in purido annahum mukhlisuna fihi lillah fa innahu la yutaqabbalu minhum hatta yakuna dhalika mutabian lir rasul sallallahu alaihi wasallam al mab'usi ilaihim wa ilan nasi kafatan. Ya jadi maka amal ruhban pendeta amal para rahib ya, jeung anu sarupa ya, jeung para rahib sok sanajan ya, dianggap maranehna teh ikhlas ya, dina amate lillahi karena Allah fa innahu la yutaqabbal
la yutaqabbalu minhum, maka saestuna amasiruh ban eta teh moal ditarima. Moal ditarima hatta yakuna dalika nepi ka amal eta teh mutabian lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, sesuai nuturkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al mab'usi ilaihim anu diutus kamaranehna, anu diutus pikeun maranehna, wa ilan nasi jeung pikeun manusa, kafah secara kapah menyeluruh. Jadi sok sanajan maranehna boga anggapan manehna teh ikhlas ngamalkeunna teh lillah karena Allah, ibadahna teh karena Allah, tapi lamun orang Yahudi jeung orang Nasrani henteu nuturkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jelas-jelas diutus pikeun maranehna jeung pikeun manusa, ya kabehanana, maka la yutaqabbal, moal ditarima. Ya. Malah dina ayat sanes diuningakeun qala Allahu taala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna haba'an mansura. Jadi lamun amal perbuatan teu didasaran ku kaikhlasan, oge teu didasaran ku sesuai sareng naon anu dicontohkeun ku Rasulullah, maka eta amal teh ibarat debu yang ditaburkan. Mangpaatna naon? Haba amang mangsura. Salajengna dina ayat sanes nuningakeun walladzina kafaru, ya. Jeung jama-jama kafir, ya. Walladzina kafaru jeung jama-jama kafir a'maluhum, amal-amal maranehna. Jadi amal-amal maranehna teh nu mana? Nu hade nu alus. Nu hade nu goreng. Wow. Nu hade nu goreng. Nu hade. Jeung jama-jama kafir amal-amal maranehna nu hade nu goreng. Nu hade nu alus. Ya, panie perlu bicara amal soleh. Maka amal nu hade dil anu hade kumaranehna dilakukeun teh kasarobim biqiatin, ya. Ya, seperti fatamorgana, ya. Anu aya di, ya, padang pasir, ya. Padang Sahara. Yasabuhud dom'anu ma'an anu haus nyangka eta teh cai, panu haus ningali eta juga cai bayang-bayang. Nah, seperti urang lah, lamun keur saumnya ningali solokan depan jiga naon gitulah, ningali solokan nih, jiga sirup gitu, raos nikmat gitunya. Ningali budak nyonyo anu ditiupan teh apa jiga ayanya berem gitunya, duh jiga nikmat diinum teh. Tak seperti itu, tapi hatta ida jahu nepika nalika datangnya kaeta tempat lam yajidhu syai'an, manehna temenang nanaon, temenang seetik etik acan, temenang nanaon. Nah, jadi ulah nepika urang teh nya beramal tapi teu aya nilai. Naon amal anu teu bisa jadi nilai, ya, keur urang sadaya teu bisa jadi kahadean keur urang sadaya, ya, amal anu, ya, bisa jadi kulantaran teu ikhlas, ya, dina ngamalkeunana bener mah bener ngan teu ikhlas, atawa bisa jadi bener tapi henteu ikhlas. Matak urang teh kudu kholison sawaban, kudu ikhlas jeung kudu bener. Jadi teu bisa dipisahkeun. Panehna mah jelema teh roba alasan kitunya. Lah, penting mah ikhlas we kitunya. Diingetan teh, ieu terus diuningakeun. Malah eta teh lam yajidhu syai'a.
Jadi moal menang nanaon seetik oge. Okay. Haba ammansura seperti debu anu diawurkeun gitu nya. Jadi teu aya manfaatna, manfaat nana nanaon. Tadi dia disebut wa huwa muhsinun. Ya. Terus ya manehna teh nyieun kahadean nyaeta nuturkeun si Rahib-Rahib teta pendeta-pendeta teh Yahudi jeung Nasrani nuturkeun ka Rasulullah. Lamun nuturkeun ka Rasul berarti mengakui ka kenabian sareng ka Rasulan Muhammad, mengakui kana Quran sebagai wahyu ti Allah anu dicana ke Muhammad jeung nuturkeun naon-naon anu diamalkeun ku Rasul, ku Rasulullah. Tata wa huwa muhsin. Urangnya sami orang Islam. Tecukup orang, ya. Tebisa orang terus ngaku baris ahli surga nalika orang nges ngomong Islam, nges nyarita iman, tebisa. Tebisa ngan saukur kungaran. Tapi kedah wa huwa muhsin. Kedah nuturken. Naon anu diamalkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge naon anu diamalkan teh nyaeta didasaran ku kaikhlasan. Maka saur Allah bala palahu ajruhu ingda rabbihi, maka pikeun manehna pahala ti pangeranna, wala khaufun alaihim sarta maranehna moal pinangih kasieun, wala hum yahjadun jeung maranehna moal pinangih kana langsa. Ya maksudna moal sieun moal sedih. Ya moal sieun moal sedih. Kabayang da memang jalma anu nyieun kahadean di dasaran selain Allah mah stres, capek nya. Sok urang nyieun kahadean ka batur, kang ngakai mal ibadah lah. Jadi ya mal muamalah we. Urang nyieun kahadean ka batur terus teu di dasaran karena ikhlas karena Allah gitu. Ikhlas karena Allah urang bakal aya dina hirup gelisah. Rasa sieun gitu. Sieun teu narimakeun malah bisa jadi malas teu hade. Pan urang nyieun kahadean ka batur teh selain ti Allah, selain karena Allah mah berarti urang miharep kahadean manusia. Sementara cang tangtu manusia teh bisa malikeun kahadean ka urang. Ya, akhirna pan urang jadi malik cariosan anu teu hade nalika aya jalma anu dibere kahadean ku urang, terus ka urang teh teu malik hade pan cariosan di ka mana meni. Ya, cumplang campleng mana? Ya non? Ya, cumplang campleng gitu nya. Ka mana we nyariosna teh biwir teh? Naon kulantaran manehna teu malikeun kahadean ka urang? Da urangna lantaran mere kahadean teh karena hayang narima kahadean di manehna. Matak urang kudu karena Allah, namun karena Allah urang baris lurus. Moal aya rasa kasian, moal aya kasedih, ya moal aya nanaon. Di dunia sok ngomong ke di akhirat. Tate makanya akhlisil amala. Ikhlaskeun beramal teh. Ya, akhlisil alama amala, ikhlaskeun anjeun beramal. Wa in qalla saksana jan saeutik gitu. Jadi ikhlaskeun. Sabab ikhlas salah satu syarat amal baris ditampi jeung baris dibales ku Allah Subhanahu wa taala. Akhlis dinaka. Ya, anjeun kudu ikhlas dina beragama. Ya. Jadi orang beragama kudu ikhlas karena Allah. Makana mukhlisina lahud din terus hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Kan itu jelas. Ya surat naon? Wa albayna wa ma umiru illa liya budullaha mukhlisina lahud dinahu nafa wa yuqimus shalah wa yutuz zakat. Jelas
urang kedah didasaran ke kaikhlasan. Rek ibadah mahdoh sokomo kita oge muamalah kade ikhlas kene karena Allah. Jadi urang beramal soleh teh miharap pahala ti Allah. Insya Allah tenang hirup teh. Nulier mendak itu. Ya lamun urang nyen kahadean kulantaran karena yang lain, karena jabatan menseurai namanya. Komo ayeuna saya kedeung deui tah. Ya 2024 teh kade. Ulah dimanfaatkeun deui karunya tetepkeun. Karena jabatan, karena kepentingan, karena kekuasaan, karena kehormatan, bisa jadi karena kehormatan pan urang mere ka batu teh yang dihormat. Aya teu? Aya. Hayang dihargaan. Ya, hayang dihormat, hayang dihargaan, kumaha urang. Jadi manehna dibere ku urang teh kudu nurut. Kumaha urang. Ya, kumaha urang. Matak urang teh ulah oge loba muntang ka batur teh sabab ngalemahkeun urang. Diatur ku batur. Ya, jadi keur urang ya, keur urang sadaya dina ngamalkeun kahadean teh ulah kulantaran kepentingan-kepentingan dunia duniawiyah. Rehna eta aya kahadean di dunia nya eta mah mangrupakeun bagian dina janji Allah. Insyaallah. Urang nyaen kahadean ka batur, batur anu dibere kahadean teu mere kahadean ka urang, bisa jati batur mulia anu mere kahadean ka pan kitu meureun nya. Bisa wae di batur nulian malah dibere kahadean teh urang ya kudu jama anu teu pernah dibere. Anu sok dibere mah tara mere kahadean. Tapi anu tara pernah dibere malah mere kahadean. Ieu teh merupakan bagian dina amal saleh. Ya. Ya, dampak hade manfaat hikmahna dina amal beramal saleh karena Allah gitu ya, karena Allah. Jadi lempeng we lah urang mah teu kudu nanti rurat reret buraberet kudu karena lillahi karena Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhlisil al amala wa in qalla. Terus dina surat Al-Kahfi anu kusim kuring sok didugikeun pamangkana yarju liko arobi pangitu sing saha anu miharep ya nanti pendak sarang pangeranna dina kayan pangeranna teh rido ya ka urang sadaya nampi urang sadaya fal ya'mal amalan soliha maka prak digawe amal anu hade amal anu soleh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada jeung poma ulah ngaduakeun dina ka ibadah ka pangeranna saeutik oge. Jadi ulah ya ulah ngaduakeun ulah musyrik. Ya, ulah musyrik. Salah satuna ya dina beramal soleh musyrik teh nyaeta riya. Ya, riya pan riya teh asyirkul asgor syirik anu leutik. Ya, jeung ieu anu memang dipikahiriwang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun umatna. Saur Rasulullah inna akhwafa ma akhafu alaikum ya asyirkul asgor saestuna anu paling ku kaula dipikahariwan dipikasian pikeun aranjeun teh nyaeta syirik leutik kitu. Qalu para sahabat na Rasulullah ma syirkul asgor ya Rasulullah naon syirik leutik teh ya Rasulullah qala Rasulullah ngawaler arriya riya riya teh asa dina roa ya ro ya hartina hayang kating gali ya hayang kapenten kapenten ku saha ku manusa lain kapenten ku Allah tapi hayang kapenten ku manusa komo ayeuna keur idul kurban nuju idul adha diumumkeun nu batur diumumkeun urang teu wah pasti rada sareak awak teh mah geus nunggu-nunggu geus beres sayang ngomong gitu nya. Naon kulantaran teu dibejakeun teu diumumkeun kan gitu nya. Teu diumumkeun. Cah diuji cah di dinya lah, diuji. Cek urang lamun teu diumumkeun ngambek moal. Nya padahal tos dipenten ku Allah, tos ditinggal ku Allah. Nya, ditinggal ku Allah subhanahu wa taala. Taloba nya urang anu kana ritu teh matak stres
anu beramal soleh kulantaran hayang kebenten ku manusia nalika teu dibejakeun stres amek-amekan. Ya, stres amek-amekan. Tapi upami karena Allah mah karena Allah da ieu mah tabungan kejang di akhirat kirbat manusia dapal ke gitu. Terus nah tekengeng itu urang nyen kahadean sedekah secara terang-terangan mangga. Bade terang-terangan, bade susulumputan. Tapi dina ayat surat Al-Baqarah ningakeun susulumputan leuwih hade anger. Ya. Sabab peluang dibuka di beja-beja teh peluang riana gede. Maksudnya setan ngeganggu urang pikeun ria teh gede berat gitulah. Teu gampang gitu. Ya. Etan kedah janten perhatasan kanggo urang sadaya. Jadi man kana yarju liqa rabbih fa ya'mal amalan sholihah wala yusyrik bi ibadi rabbih ada. Tah. Ibu-ibu ayeuna ngaos talabul ilmi apa beramal soleh ibadah. Bapak-bapak ayeuna amal soleh ibadah sami. Nah, lempengkeun hate urang teh lillahi karena Allah. Ulah lurat-lurat ka mana-mana lah. Ulah kurang transien ku anu era ku ieu ulah. Lempeng lillahi karena Allah. Insya Allah palahu ajruhu ingda rabbihi maka pikeun manehna ya pikeun jama anu ngamalkeun kahadean didasarkeun ka ikhlasan ka Allah dan bener deh maka pahala pikeun anjeunna ya pahala pikeun anjeunna. Para wargi ikhwatu iman rahimakumullah salajengna dina ayat anu 113 ya yang nguningakeun secara spesifik kitunya kumaha omongan orang-orang Yahudi waqalatil yahudu jeung orang-orang Yahudi nyarita ya orang Yahudi nyarita di mana ieu ayat teh ya ayat 13 teh memperlihatkan sili bencina sili ngewana di antara maranehna nyata orang Yahudi sareng orang Nasrani. Jadi orang Yahudi jeung orang Nasrani itu sili mika ngewa, sili mika benci. Ya. Wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai'. Ya. Orang Yahudi nyarita lain orang Yahudi nyarita lain orang Nasrani anu bener mah gitulah. Wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Ya. Orang Nasrani nyarita lain orang Yahudi anu lain agama Yahudi anu bener mah wahum yasluna kita ai Rasulullah kan nalika nyebarkeun Islam kitu henteu ya henteu malah ngabenerkeun kana agama maranehna ya ngabenerkeun kana kitabna. Karena kitab Taurat nggak benerkan, karena kitab Injil nggak benerkan. Kakenabian yang kerasulan, ya, anu kumaraneh naoge nggak benerkan. Tak ari orang Yahudi jeung Nasrani mah malah, ya, tertaman silih benci. Tidak diingatkan. Bayya nabihi ta'ala tanaqudahum wa tabagudahum wa ta'adiyahum wa ta'anudahum. Jadi Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun dina ieu ayat ya sili bencina maraneh ya maranehna sili pikangewana maranehna sili sili musuhan di antara maranehna sili ingkar di antara maranehna urang ingkar teh ka agama anu dicanaku Nabi Musa henteu. Urang ingkar teu agama anu diyakini ku orang Nasrani henteu. Urang ingkar kana Taurat, urang ingkar kana Injil henteu. Tah, ari maranehna mah silih ingkar wa ta'anudahum. Jeung ngaranehna silih ingkar gitu. Tah ieu teh patali sareng nalika diuningakeun aya hiji jamati penduduk Najran minan Nasara ya Najran penduduk Najran
golongan Nasrani. Maranehna nyarita, jadi orang Nasrani nyarita ke orang Yahudi yen maraneh teh ya, lain aya dina bener ya, maraneh teh lain aya dina bener. Terus wajahada nubuwata Musa jeung ingkar kana kenabian Musa wa kafara bit Taurat jeung kufur kana kitab Taurat. Jadi orang Nasrani nanti nganggap orang Yahudi teh lain agama anu bener. Manehna orang Nasrani ya si jalma eta nyarita ingkar ka kenabian Musa jeung kufur kana kitab Taurat. Kitu oge sabalikna ya. Jadi terjadi perdebatan tanazu ya di payunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi silih mengklaim gitulah, mengklaim paling ben anu bener mah agama Yahudi, anu gemer mah agama Nasrani. Maka turun ayat ieu wa qalat yahudu laisatin nasara ala sayy wa qalatun nasara laisati yahudu ala sayy wa hum yatsluna kitab, padahal maranehna maca alkitab. Maksudna naon? Maranehna lagi apa dina kitab-kitabna yen teu aya klaim ya yen agama ieu anu bener mah ya, agama Nasrani anu bener, agama Yahudi anu bener. Nyata aya dina kitab nama justru saling memperkuat ya, saling membenarkan. Seperti Al-Qur'an ngabenerkeun kana kitab Taurat, Al-Qur'an ngabenerkeun kana kitab Injil. Ta eta matak urang mah yakin bener nungaran Islam teh agama anu nanteh agama anu hak ya. Sabab Islam teh oge ngabenerkeun kana agama-agama satu acana anu dicana ku para nabi, termasuk kana kitab-kitab satu acana, kitab Taurat sareng kitab Injil. Henteu seperti anu dianggap ku orang-orang Yahudi sareng orang-orang Nasrani. Ya, kadzalika qaulul ladzina la ya'lamuna misla qaulihim. Seperti kitu ya. Nyarita jalnya jamaah anu teu nyara anu teu arapa. Kitu oke nyarita jamaah-jamaah anu teu ara teu alapar. Jamaah-jamaah anu teu nyarahweun. Seperti ucapan maraneh. Jadi zaman Rasulullah itu terjadi ya. Ucapan-ucapan atanapi tanazu antara orang Yahudi sareng orang Nasrani. Jadi ucapannya seperti anu digambarkan dina ieu ayat. Fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamati bima kanu fihi yahtalifun. Nya Allah anu baris netepkeun hukum ya di antara maranehna dina poe kiamat ngeunaan anu kumaranehna disawalakeun atawati diperselisihkeun, diperdebatkan. Taeta panginten ayat sabaraha 111 dugi ayat 113 ya iya patalis sareng anggapan-anggapan orang Yahudi anu nganggap yen maranehna anu baris asup surga unggul, kitu ge orang Nasrani maranehna anu baris asup surga unggul. Padahal dina ayat 12 ya ku Allah Subhanahu wa taala diguningakeun, dibantah bahwa ukuran asup surga mah lain ukuran nanti ngan saukur ngaran identitas agama, tapi oge nyaeta masrahkeun diri ka Allah kalayan ikhlas dina beramal. Matak ahlisil amala, ikhlaskeun beramal lebar. Jadi ikhlas oge bener teu bisa ikhlas terus bener henteu diperhatikan. Tawa bener ikhlas tadi perhatikan. Harus ikhlas sarang bener. Ya. Sakitu penten ayat 111, 112, 113. Sersanya teh bade dijelaskan dengan panjang ting. Ya. Bade dibacakan tafsirnya dengan bilih panjang ting waktosna. Mudah-mudahan dina minggon payun ayat tambihan-tambihan penjelasan patali sarang ayat
111 dugi ka ayat 113. Dipungkas wae aku lu qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.